Naon eta? Nah, hei. Bari mana eta barinto? Eta barinto eta. Barinto. Bari. Ento. Nang nimo eta. Hah? Nang dinde eta. Hah? Eta barinto eta. Woi. Cina ya Allah. Hah? Minum aja. Allah. Kecing. Cing. Iya, cina ya. Iya, cina. Iya, nang mulung tanang bawa ti mah. Iya. Nang di mana ya? Hah? Nang iya nang di mana ya? Mulung. Oh, bari henteu bau henteu. Hah? Geus beangkeun sok cina sok. Sok. Ajen bau ajen. Ieu tong diakan ieu macuk ieu ka pelak kana. Ka telak. Ieu na ti ieu. Tah, dina bae nya. Heeh, sok, sok. Sok diakan sok. Sok, sok. Aha. Cina iya cina nya, kan jangan minum ya. Ha. Iya, ha. Ha. Iya cina, minum ya. Ya. Ai mulungan rongsokan jang naon? Jangan jual. Rugi teh. Sok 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 sok. Hah? Jangan jual. Oh, sok. Sok beakeun. Sok beakan. Beki nu kieu, beki bandara ho. Ya, ya. Ke di posek, cing, sok. Wah. Cicing, cicing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wonokromo. Wilujeng Wilujeng Patempang Dayeuh sareng ieu Kang Mandi Daya di kesempatan ieu dulur sadaya. Si Puring mendatang dijami keterbelakangan mungkin barangkali hapun terpisah. Namun tapi di dieu aya Kang pikir aya tanda tanya besar. Si Puring sadidin tan aya ngalangkung namun cenderung punten bisa cenderung gelo karena normal, mana enak kalau besar, tapi bisa bukan ayamnya mau, nah berpura-pura, nah asli, tapi bubina iya, bukan benar-benar gelo, gue hasil ini tadi ayah saat dikomunikasi sana jantai nyambung, daharen saat dikukur dia paling harapan, kita daharen dan mulung dina tong sampah. Tapi disampurkan ternyata kayak apa? Karunya. Terus sana ya mudah-mudahan ieu mangurutkeun sebuah pelajaran, sebuah hikmah. Ku ayana macam mobil orang tetap kudu menanamkan rasa-rasa karunya. Walaupun kana kieu. Dina mudah-mudahan segala sesuatu perbuatan lo perilaku orang mudah-mudahan jadi amalan anak saya kalawan menang barokah pahala di Gusti Allah. Hapunten dulur sadaya simkuring sanes mamatah ujeka amri minimal abdi selalu menanamkan rasa karunia bersama termasuk sama di oge mungkin dukungan channel Kang Mandi Daya kong hilang subscribe kuring pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.